Ceng, aduh, bener-bener kamu ya. Ayam saya dijual ke siapa, Ceng? Ah, gua tahu. Habis Jumatan, kamu ke belakang rumah. Di belakang rumah saya tengok ayam saya pada hilang. Ini barang buktinya nih. Kamu habis jual ayam, pastinya ini pesta-pesta nih. Dapat rezeki gua. Rezeki dari mana? Sedangkan kamu itu tiap hari nganggur. Saya tahu kalau nggak mancing main layangan. Gua kalau sibuk juga. Astagfirullahaladzim, la ilaha illallah. Assalamualaikum. Wah, kebenaran ayah di bumi gini. Nuju sibuk tuh Kang. Teh hadir. Duh, punten. Ngopi, kunaon ji? Haji teh nuju ka papaitan. Kepaitan kunaon? Itu hayam leungit. Oh ya kumaha ieu teh? Bieu anyar keneh ge 15 menit. Nah, bisa leungit gitu. Pantat teh haji teh Jumatan geuningan. Pas mulang-mulang ningali ka kandang teh tos teu araya eta hayam teh. Opo tekangna? Ari kandangna mah digembok. Hari hayamna? Hayam mah henteu lah biasa. Atuh pantes. Bawa ku careu. Moal ku careum mah piraku we kabehanana teu disesakeun Gitu bulu-buluna. dah. Amun careu lapar mah pan berenang. Mal disesakeun ku careu lapar mah. Pasti sok aya tapakna si careum mah imah pasti lagi careum lagi gentayangan. Muka jelema pasti lagi imah ku jelema. Kalau kasudon ji. Sok karek barek jumaahan geus ujon ka batur. Lain sujonnya sebenarnya nama ieu teh ek lebaran kieu pasti jelema teh bararutuh komo hayam mangeunah diliwet. Nya coba haji teh ka dieu teh arek nanya sugan gitu tadi anu ningali mawa hayam Sahanya boga curiga tuh. kasudon ji. Tapi gua tanyakeun ka si Aceng coba. Bos si Aceng. Puguh sarua sapemikiran. Si Aceng nu rada Badung mah di dieu teh. Kayak orang jajalnya ka ditu anu mah di dieu. Coba ke jajar coba tanyakeun heula. Anu mah haji di dieu hayang tenangkeun diri lah hayang curhat. Eta nuju ngopi Ngopi enak. lah we kadi ngopi lah ji, ngopi lah. Moal naon? Ayo gampang lah. Nyobian atunya. Kayak orang tangan di hayam mah. Aduh, punten ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo orang lanjut lagi kita ngobrolnya. Sok ngopi lah tapi ieu pula kopina ieu pula engke Aduh masih panas ieu tenangkeun heula. Kumaha caritana itu mimitina mah orang datang tadi teh yang curhat pastina hayam teh leungit ieu mah kumaha atuh euy mana caritana kumaha eta mah bisa leungit. pan bieu teh Jumatan paling ge 15 menit meureun Jumatan soalnya datang lagi pang paneurina balik pangheulana deui Langsung ngarisakeun hayam. langsung ngariksakeun hayam diriksakeun teh eueuh kabeh kandangna kosong. Ujung kanang-kanang ada teh. Kandang mah henteu diangkut atuh Oh. udah soalnya kandang mah digembok. Ai pantona henteu. Ari kanang digembok, ari hayam teh digemboknya. Henteu. Salah atuh. Nya eta Ujung hayam-hayamna kurang mah gembok mah. ceroboh nya eta. Ari kanang digemboknya hayam henteu nya. Ngaranna ge musibah aduh. Duh mangkani arek lebaran dieu mah duh jadah eta maling teh euy. Udang di lebaran haji kan ngomong Lebaran haji deh. muah maneh nya. Teu kudu meuli teh kudu lieur-lieur neangan ieu yang meuli hayam deh. Jadi kumaha tuh itu solusi. Eta anak nang segera deh bener. Anak hayamna. Gede anak mama Sabar hiji. 10 cuk urang kita. Aduh nya aing. Sakiloan aya anakna. Kurang lebih 1 kiloan lah. Dan daun nage pas ditimbang teh berat setengah kiloan daun nage. Berarti kan bongsor. Dog naon setengah kilo. Dog Dog hayam. soang mana apa dog hayam. Dog hayam. Astagfirullahaladzim ari haji. Dog Hayam hayam. waduh apa nyaan ya teh? Nyaan. Leungit hayam. Di kilo teh aya setengah kilo. Soalnya 10 siki setengah kilo teh. Sagede naon. Kilo eta dog hayam aing asup karek kadenge. 10 teh aya setengah kilo maksudnya lain Oh, setengah kilo. banyak teh hiji. Atuh nyarita nasi bener hiji Baru teh. Meureun ayeuna tina 10 butir teh setengah kiloan. Itu tuh mah hati. Haji teh kena musibah hayam leungit. Kumaha solusina ieu teh keur curhat aja. Lain eta kabeh jeung anak-anakna teh cokotna. Jeung anak-anakna bisi Ya, gitu dirinya kan tadi teu Jumatannya ningali kitu anu ka dapur kok Apa tuh Jumatan? Jumatan atuh ieu mah.
Ini teu katempo di panghareupna sugan. Tadi deket imam orang minta. Oh pantesan. Pa jauh-jauh ai sorangan mah pang tukangna. Atuh udah pantes maneh mah cicing di pang tukangna jadi we goreng milikna. Aya mah hari Jumatan di panghareupna, di sapanghareupna jadi ayo naon teh menang ganjaranna gede. Era tuh kopiahnya. Oh atuh. Kenapa make pet di panghareupna make kopiah pang tukangna nya. Hari ini mah seberapa kilo tah ayam teh? Inung Aya 5 nama. kilo. 3 kilo. Namun di kilo jeung bulu-bulu nama aya 5 kilo. Ya. Jeung buluna Jeung buluna. kandal berarti teh buluna nya. Kandel. Paling daging namanya kurang lebih 2 kiloan. Aduh lumayan 2 kilo oke. Aduh jangan olahan ke lebaran haji. Eta Aduh. mah geus dingaran lagi si bontot. Ih, geus dinyanyaa eta mah. Mana ting seliat na meureun tanya dagingna. Aya lihat teh eta teh ngurus ti endogna hungkul nepi ka jadi hayam. Jadi kumaha tuh ayeuna ikhlas teh eta? Ai ikhlas mah si encan nya eta ka dieu teh kumaha kitu hayang terang benderang. Terang keluarna solusina soalna ieu lebaran teh kudu mencit hayam. Ada tangan mokna. Nyaon teh mokna? Nyata ka dieu teh bisi kitu tatanya si Akang ningal teu aya nu mukakeun eta panto hayam. Boro-boro pan Jumatan urang yang meureunnan ah. Tuh, aya menjaga teh saha yang mau bawa si eta sahanya si Aceng. Apa tuh si Aceng kan? Aceng di Jumaahan pan tadi jeung urang. Kan bangor eta budak teh. Oh, da tadi mah keur iya Pak, keur nang teh keur ceureuk keur eling meureun pan jeung urang Jumaahan. Bisi we pura-pura modus. Pas udon Pak Haji. Ya astagfirullahaladzim momokan batur ya Allah. Udon gitu teh. Tapi firasatna ka manehna da nya heueuh sarua. Nya Badung eta budak pernah kan kuliah di dinya gede usupan. Sih, Ya. tapi dah kurang diikhlaskeun ke mah eta karunya. Kan ulah ngomongkeun batur tapi saruana. Jadi kumaha tuh? Kembali ikhlaskeun lah dia Ikhlas. sama da kumaha deui atuh da. Ana di tiangan oge da maka panggil da mah teh nyaho meureun nyokotna saha. Sugan we atau aya hidayahnya aya nu malikeun kitu. Heeh enak mah. Ikhlaskeun sukane atuh kagantian dikeun leuwih atuh. Sugan we hayam jadi hayam. Jadi meureuh apa kumaha? Aduh aing. Ya atuh sepertama da teh aduh ayam teh geus gede nya. Geus gede anakna oge nya. Gede. Jadi nu matak bingung memang ke lebaran kumaha. Terapun teu kuah-kuahna acan euy. Aduh, bau-bauna gitu bau hayam si gua teh kan ngeunah. Geus si pamajikan eta nyeun samara hayamna hungkul we. Kuahna caina we sing loba. Ingat-ingat tuh hayam anu kalengitan tah. Mun naik ka dahar bayangkeun we dagingna. Mae oge gitu rasa-rasakeun aya dagingan. Pernah saban pas gitu. Can sih ayo mah. Lain haji besi ari ku hayang-hayang teh mah gitu ngolah hayam. Da ayeuna mah di teangan da meureun deangan ka mana meureunan da teh nya hoji gigna oge. Maokna. Mana sih hayam teh itu aku kudu di miskol. Emang nama mau HP hayamna. Sok ieu wae Soalna teh mah mau haji mah. si hayam teh ieu euy. Mana teh? Modern. Naon sebenarnya? Kok kan mah gaul we hayam teh bere jeung ti batur. Oh, Heeh. pakai kongkorongnya, pakai jam tangan. Kongkorong ke jam tangan batu ali ge akik. Di bajuan oge meureunannya. Kadang-kadang sambil bajuan sih sama katirisan musim hujan. Soalnya si pikanya eta hayam teh euy. Geus siga anak sorangan lah. Baru teh katanya. Ya. Anak kalengitan aduh, ieu masa kalengiteun kasih hayam teh barudak. Ikhlas kene lah. Cuk urang mah si Aceng dah kepikiran si Aceng kana. Bawa kasudon kitu haji. Teu meunang. Teu meunang. Tapi curiga mah kudu Atuh tadi geus Jumahan teh beak meureun amal tadi Jumat teh meureun. nya barudak nuduh mah ulah, tapi curiga mah kudu. Jadi kumaha ari kita ngasih Aceng ditanyakeun. Kudu ieu mah kudu teang kayak ka imahna. Bisa we dituna dia harapan disbang. Ngasilah nama tuh ikhlaskeun we. Engke jang ngolah mangke aya di urang itu. Di kandang tuh aya 2 siki mah meureunan
1,5 kg mah. Karena kan ya boga hayam. Boga orang atuh kamari ge boga. Di baheula oge orang ngingu atuh emang ngaju kudu ngingu teh. Da urang mah apik ngadana oge. Oh, asa kadang-kadang ya boga hayam di mana? Urang mah dari kana ngahungkul di gembokna oge atuh jeung hayam-hayam lagi di gembok urang di ka beuheung ni ka sukurang ge di gembok. Hanya setting. Oh, atuh dirantai ku urang ngaraeun nu mau. Seperti mana eta hayam manggutainya pasti nage. Ah, henteu meuli urang teh dah harita we aya hayam nu asup ka imah meureunna keleutik kana segede kieu meureun teh aya tah. Bingung kayaknya. Adi nu urang. Kita ayeuna geus ieu geus anakan Coba. aya 4 sikil anak Empat sikil. lumayan curang anak nang 1,5 kiloan lumayan. Makanya Aya hayang timah gawe nu urang we engke. anggap ya hayam leungit nya. Ngan meureun sakilona meureun anta 35.000 meureun gitu. Mun 2 berarti sama 70.000 jinya. Heeh. Eta mah ini mere euy barudak. Gitu. Panatang meureunnan daripada ke haji ieu. Atuh kumaha engke gampang bayar meureunnan dari pas keur nyokot hayam kada bayar gitu. Aya nama ke urang di imah heula meureun kageus gede. Geus aya hayam haji mah ikhlaskeun we kumaha. Lain hari kitu mah tuh nya hayam mah juga urang badami. Lamun misalkan hayam ai ku haji hegae dipasak mah kayak jang lebaran dibarter we atuh Maksud jeung naon? jeung siki salak. Siki salak. Lain siki salak haji teh rek panen. Naon? Siki eta siki naon ngaranna teh? Siki pala. Nah, oke di siki pala. Panjang bumbu meureun perlu Oh, nya sakumaha siki pala? nya misalkan eta hayam 1 kilo nya siki pala 1 kilo gitu ngarah adieu. Oke, siki pala. Ayeuna siki pala teh 1 kilo teh 70.000 imbang jeung hayam 1 kilo mah. Heuh gitu Ya, ya. Berarti lamun 2 berarti 2 kilo nya. 2 Siki kilo. palana. Heuh. Barter we nya. Kayak bawa tapi na Nyata siki ge palana. kalau tikene sih nepi ka lebaran mah garder lah. Mudah-mudahan teu dipaok oge teh siki palanya. Gemuk siki pala ge mantakna rante. Jadi ge mah aya nu mau. Engke mah ek nita we si Dungdang lah eksna ngaronda di Si dinya. dudang urang mana atuh teh? Aya nya. Aya si Dungdang, daya kan eta mah budak kita nungguan eta kapala we lah. Ek di ieu dibere ek di sapopoe di tangkap pala, teu di tangkap pala. Nya jadi kuncen tang kapala Ek di imahan ya. Di itu kayak mah. di jiran saung, kayak dibere lampu lah dipasangan tenang di enak-enak lah. Ku haji mah da haji mah tara kumaha gitu para batur teh. Peraturan gitu mah. Yang kita temuin si Aceng nih kurang ajar, ada ayam habis diambil dia. Ceng, aduh, bener-bener kamu ya. Kenapa? Ayam saya dijual ke siapa, Ceng? Nah gua tahu. Ayam apaan? Ayam yang mana? Kemarin kata si Akeo, katanya habis Jumatan kamu ke belakang rumah. Di belakang rumah saya tengok ayam saya pada hilang. Ini barang buktinya nih. Kamu habis jual ayam, pastinya ini pesta-pesta nih. Barang bukti apaan? Jangan nuduh-nuduh dulu. Gua aja ini aja baru dapat rezeki gua. Rezeki dari mana? Sedangkan kamu itu tiap hari nganggur. Saya tahu kalau nggak mancing main layangan. Gua kalau siang gini juga kerja. Oh. Ngangkut pasir gua. Jangan nuduh sembarangan. Benar. Berarti kamu enggak ya? Kagak, lu cari dulu dah ayam lu paling ke rumah tetangga gitu. Oke lah. Jangan mentang-mentang tampang gua sangar kayak gini, kayak orang beranggalan. Lu fitnah-fitnah gua. Oke. Kalau Haji di sini buruk sangka sama kamu, ya udah Haji kesini nyobain lah. Kamu ada apa nih rokok? Iya, Bagi satu. Iya, isep-isep bakar-bakar. Haji datang ke sini bukan selamitan ya, Iya. tapi mau apa ya numpang minum lah, numpang ngopi lah ya. Boleh. Boleh. Ternyata dia bukan hanya tampilannya aja yang sangar begini, tampilan berandalan, tapi hatinya baik juga. Hati lo gitu gua. Coba Haji bikinin apa gitu, ada kopi, ada apa? Oh kopi itu aja tuh, boleh. Nih kopi. Ini boleh beli dari mana? Beli dari depan tadi. Oh, tapi bukan nyolong lah ya. Bukan. Oh, Halal ini. alhamdulillah. Halal Thayyiba. Oke.
Ya udah, makasih ya.